Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waler atau jempewai? Astagfirullah. Baingan atuh baingan, karena ngalur salam kurang peti kompak. Masih keneh aya anu ngahuleng mikiran hutang, ngahuleng mikiran hutang. Baingan atuh baingan, karena ngajawab salam kurang peti peti, karena masih keneh aya anu nyonyo HP ngope pang nyonyo HP. Mesti ponok teui. Ponok teui. Sorangkanya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mengawalan salam mengisi diberkahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Sehat selirakna, seueur rizkina, ageung milikna, ageung gagaduhanana. Alhamdulillahilladzi ba'asa fina rasulahul a'zam wa ja'ala ummatahu ummatan wasatan khairal umam hatta yakunu yawmal kiamati syuhada'a ala sa'iril umam. Sallallahu ta'ala ala nabiyil akmalil abham sayyidina Muhammadin. Himma karimi wa syiam, ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa syahadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Jibril wa Sayyidina Mikail wa Sayyidina Israfil wa Sayyidina Israel wal malaikatil ars wal malaikatil mukarrabin wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala bi wa sallihi wa sallam. Allahu ta'ala bi muhkamil kitabil azizil karim wa huwa asdaqa qailina a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Syaitan azabatu. Tidak abang mertua anak tukang kalapa. Pasti weh jadi kalapa. Nah turun kan. Cari ke tadi dia. Nah. Mau ngiri kan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebutkan Allahna ukur ayat tiluan. Ibu tinggal ke dia, sobarus tenunutan, sobarus kobang sadayana tinggal ke dia. Upami pandangan abdi teu acan ngeupeul kieu, ulah waktu eureun nyebutkeun Allahna siap? Siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ibu-ibu no hadir dia tempat pemulpe bahkan lupa nyawat pengek sindam aina kene. Amin. Kita kalah di aminah. Baca bareng ne. Gusti wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wa sallam inna fi haqqil walidi ala waladihi ay yuhsina ismahu wa ay yu'allimahu kitab wa ay yuzawwiza idza kana balag ay idza kana adraka. Wa qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa fahamnaha. Wa Sulaiman Daud az-Zabur alaihi salam man kana hayya wa yaqul qawlu ala kafirin Allahumma aftah lana wa bayna qawmina wa anta khairul fatihin. Rabbi anzilna muzalan barokan wa anta khairul muzirin. Wa qala fi du'a pangaminankeun ku sadayana sing lido sing ikhlas kanggo sing kuring khususna. Allahumma yazidni rizqi wa yazid amali li zadi ibadati wa li ziyarati ila Makkah wal Madinah. Wa sallallahu alaihi wa sallam di istiqomati fi qaryati wa sahiri makhluqati ajmain.
Kama salam tadi da'udah di Musa alaihissalam walid di guru bahum kama lain terhadir dari Dawud alaihissalam. Fa'inahum lain tikuna ila bikudrati kudratillah jalla sana Allah. Allahumma ya as'aluka ilman nafi'an la dunia wa fahman wa si'an ya kashifa muskilati ali masiri wal khadiyah. Ikshifani an wujuhi hadihi ma'ani ila hakikati masaila wa hafadni anil khatai wa dalal. Anta muwafiku li amri wa anta ya allamal ghuyub. Walhamdulillahi rabbil. Kabilengah kabayunan ingkersana pangatur laku panata acara garis dengdek master of ceremony garis miring MC nukusin kuring dipihurmat ingkersana pun guru guru urang sadayana anu parantos nembe maparin mauidoh tausiah ka urang sadayana anu sami kusin kuring dipihurmat katu trengrengan sadayana ingkersana sohibul bait ai sohibul makosid ibu bidan sinarang mejanten caroge mah keresan dari ibu bidan nama adik kelas menuju sekolah kebungkur alhamdulillah anjeun nama hiji gelis nu kadua calaka nu katiluna pinter alhamdulillah pinter bu ranking hiji wae mun abdi ge sami ranking hiji tapi di tukang teu naek kalau mun mesti masyaallah tabarakallah. Nugusin kuring dipihurmat ingkersana ramakna kalih mertuana komite mahaya disebat nanti pobri mah udin menyeh mah ulin kalapa margi sering sim kuring ngagal kalapa ke anjirnya mata setengah semua buah ke mungkar itu tuh bakal ya kalapa nyawa jengnya nanti ya gula mah biasana mun hayang ayah karuh rumah kudu ayah kalapa ditinihan luhur nanti ku gula nanti kena gitu margi mata ayah orang sebiannya sudah itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, geung ku jadi mubalek teh. Hiji lamun deuet sok ditinggalikeun, abdi masuk isin mun ditinggalikeun teh, ah imah tamat isin tuh bismillah. Gusti. Nuhusin kuring dipuhurmat aparatur pemerintahan mina adna wilayah ila ala wilayah dikawit bawahan bagikeun ka atasan. Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas, Bapak BD, BPD, Bapak Kadus, khusus-khusus, Bapak Kepala Desa, anu teu hadir di tempat urusan ikusin kuring di pihurmat. Ibu kali Bapak hadirin wal hadirat dikawit murang kali dugikeun ka sapurna kum sadayana nu hadir di tempat mugi kula subhanahu wa taala jaga urang sadaya kempal ngariung dina jajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya Rabban. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ada suatu pepatah mengatakan bahwa tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak kenal. Cinta gitu. Nyandai kudu pulak balik. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Nek nanya ka eceul, ka teh, ka eteh, ka mih, ka ibu cinta tuh ka abdi. Astagfirullah. Ini jujur. Sahat cenah ieu teh punten kapungkur abi nuju alit mah sok disebat teh aa ari aa teh ajengan alit pedah kapungkur nuju sakola simkuring ngiringan pidacil di Kabupaten Sumedang kenging kahiji luncat ka provinsi alhamdulillah kenging deui wae tina peserta 50 urang teu hadirna 48 urang alhamdulillah sorangan Gusti ayo nama ejek mengeta ibu ku mustami teh ditambihan AAPB non AAPB teh ajengan agung penek busyokal serikir seneng isti ya Allah ya Rabban kes rupa-rupa etan mustami kata lakwe yadu asmalakob dipun guru di Sukabumi cangkuri leleng ayo didinya ditinggal di Facebook nah itu payahlah kayak cangkuri leleng dirinya maka orang saya terohim salina Allahumma sholli wa sallim wa barik tapi ngadoakeun khusus benten ka Zaki Irtiza Fauzi anu parantos dihitan mugi kula subhanahu wa taala anjeunna salamina dijanterkeun urang kali anu soleh turut patuh bakti ka ibu kali ramana amin ya Allah ya Rabbal Allahumma shalli wa sallim wa barik Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
lillahi sholatan daimatan bidawahi mulki. Ibu-ibu baru dah sampai. Ibu-ibu lah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ieu teh ari setara sae teriak pinisingna awon teu aya ari pemain dipunteun 75 barudak esok mana barudak. Allahumma sholli wa sallim ala rabbul ibi salam umbaulana Muhammad. Lumayan 50. Ibu itu tuh selawat lagam naon? Cik abi teh kieu. Es lilin mah. Ya kan aya bel mah cik abi. Mun ngajawab gusti ya. Shalatullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Matur nuwun ka ikrasana ieu sound system sinaran grup terbangan ngaparantos nyarengan sim kuring mugi sound system sareng terbangan sing langkung majeng sadayana. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang sadaya kempo di tempat itu esanis urang teh sejak pangaos pangajian. Allah subhanahu wa ta'ala para kutus malaikat namina malaikat sayahin. Sangat senang eta malaikat sayahin itu diutus ku Allah subhanahu wa ta'ala piwarang cicing kumpul di tempat eta malaikat piwarang naon eta malaikat ku Allah di piwarang nyalakan dosa perdosaan ajal manu hadir di tempat. Alhamdulillah
Malaikat sayahin ngadawa ka Allah Subhanahu wa taala, Gusti kedah paling mana abdi nyana dosa perdosaanna jang anu hati di pangosan. Kumaha pokna cokot ku anjeun dina arah pulukna di ieu tah. Lemawi ibu saya tak hormatin singkurin nalika urang keur pangajian kadang-kadang sok nunutan osok tara nunutan nunutan jadi sare ngeceuk. Masya Allah tabarakallah nikmat nalika urang cicing di pangosan mah mata pantes kadang-kadang lamun keur rutinan ustad ngacaprak urang mah kemana karal kadang sirah tatangga sabeulah dihedan urang. Dah bakat kuno bakat ku nikmat tah sangat luar biasa. Sugeng teh ku kupuntir singore kadajeun orang sugeng teh tunggu teh mikir eta cemimin aya cemimin aya cemimin aya aya cemimas aya cokoda aya aduh kak no aya di cita lima cedewi aya aya sugeng teh tunggu teh mikir eta cemumut aya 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 si goreng ngadah dari ngacai ayah nusok ngacai ke pengajian ayah gecelik gitu Gusti bakat kunaun bakat ting etate ku nikmat naresente. Masya Allah tabarakallah nepikeun ka eta dicanakan dosa-dosa na jamal hari pangaosan teh dina arah pulukna mata pantes geuning urang keur ngaji sok kieu lamun nunutan rasa kieu berarti dosa rasa eutik. Lamun nu talar rebe handap berarti dosa nu loba. Lamun geus katolet eta teh loba pisan dosa. Masyaallah tabarakallah dicanak kusaha kembali ka sayahin alhamdulillahirabbil amin. Intina penting ayeuna teh urang teh bade ngaji. Sok salawat nu ngaombaskeur buka maskerna izin ka bidan. Izin ka kepala desa punten ngaombaskeur mun dibuka sareng lamun abdi salawat ibu kudu salawat. Anggar wae ceuk kamari ge ngawa masker maot anu teu ngawa masker ngilu ngurapkeun sae rek sabar anu ngurapkeun mana. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim intina dina penting ayeuna urang teh bade ngaji. Jalma anu sok daek ngaji bakal introspeksi diri, bakal ngaji, bakal lemah lembut. Mulai ibu-ibu we kieu mun salaki kasar pamajikan sok leuwih. Kuduna mah mun salaki lembut kasar pemajikan kudu lemah lem sebab ibu-ibu mah makhluk hal. Oh berarti hadir gunting sawah ya seram dia. Inti nama orang teh ngaji so punten jalma anu sok rek ngaji boga salaki orang sok rek ngaji lelajajin introspeksi diri punten kapa majikan yang bakal lemah lembut beda aja salaki anu jauh ke masjid jauh tina beduk budak diton budak diton pemajikan dicap begitu salah kikop kompak si aja yang koprok maka salah kinyebut koprok beja kurang lima kalasar pasal lagi kinyebut koprok nah itu nih pagawain ketupan woy koprok koprok kayaknya meruyuh ngaji aja lain ngenah nak kolot-kolot bekian justru ya Allah nah kurang lima kalasar ini mau jadi nih kalau gitu. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim intina mah ngaji. Lamun urang hayang berkah tauhilat ngaji. Oi. Aya urang di aya? Iya. Mih, hay mih dadah. Lamun urang hayang berkah tauhilat ngaji. Lamun urang hayang leungit ka pusing tauhilat ngaji. Jawab ku sadayana, hayang berkah ngaji obat bingung. Ngaji. Obat pusing. Ngaji. Salaki leungit. Teangan, itu teangan, Gusti ya Allah di Ramadhan kali ini. Teangan, salaki teteangan lain ngaji. Salaki ayeuna terliwi ke bumi merang sabulan, alhamdulillah. Oh, si sebut. Salaki ayeuna uang ke bumi ngis merang setahun, ina. Ato ina kal kau sarucu, lain ina lilahi. Ngadu aku salaki maut. Gusti ya Allah, balikan deh, hayang berkah. Obat bingung, ngaji. Obat pusing, ngaji. Ya nu nagi, ngaji. Bayi, bayi ngaji.
Astagfirullahaladzim. Baca abdi bari lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Siapa buat ya? Baca dah lama. Mudah-mudahan orang sadayana sababiah ngiring nami pangaosan sareng pangaresna purguru urang dilebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hoyong urang ka surga hoyong. Tos terang jalanan teu. Ka mana mah jajae jalan ka Jogja. Ka dieu mah sakang kapalih we teu. Ka mana jalan ke surga kadia mah alah yeung kapanga cian kapanga kosan tung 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 tung. Astagfirullah akur jadi jamu lamun e tung tung teri tungtungan ku jereng teu ngeunaheun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu sana hormat dan singkuring geus pasti jalma nu hadi pangosana surga bagianana. Eceh ibu ete nu hadir di tempat emak-emak sarena bakal dijadikeun widadari surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lamun teh mah ningali dina sifatan kitab tafsir Yasin eceh sifatan dina widadari surga na Allah Subhanahu wa taala nu kahiji eta widadari surga na Allah teh lamun seuk teh mah ngangerak sukan katingali eusi jeung jeroan-jeroanana alhamdulillah. Aja teh kitu keteh. Ayeuna mah teu katinggal tah. Mangga jeroanana eceh ngaon-naon mihun teu katinggal ku abdi. Tapi engke di surga Allah katinggal eusi jeung jeroan-jeroanana. Ayeuna mah rapih kabehanana, make kudung kabehanana ayeuna mah. Balik diri langsung hareudang. Pasal kitu, Bro. Pasal kitu? Tos pangaosan rotina hareudang. Ajeuna teh ngacaprak nilelating 2 jam setengah gusti ni araratul kieu. Rek aratul kumaha sidik dirasirah teh kutuk jeung kuar. Masya Allah tabarakallah ibu sedah hormat dan simpuri pun tentara pikir nuka dua sifat dan tinawi dari surga Allah lamun setiama acayina ngeclaka alam dunia jeung sakieu awal eta acayina teh lamun lungsur ka alam dunia ieu acayina dunia teh bakal tawar sadayana. Luka dua gak bakal amis sadayana alhamdulillah. Akurkeun jeung acai oce acai mi acai ma amis apa bau seungit apa hangru hangru kugah tina pangkuleman salaki mung nyampurkeun bokora salaki ucingge mung nyampurkeun dek nyampurkeun berkata jadi tau singa lewas tau sama bau sama godin aja terang bau sama godin. Nah, wae tu sauma godin mah katanya. Pangkota bubelawuran aja bau cuklu. Bau cuklu teh cek salaki aja cek keterangan mah bau na minyak kasturi alhamdulillah. Tatak punten di abdi aya salaki na utang-utahan wae. Kan jadi kunaon utang-utahan wae karajunan kelek pamajikan. Gusti aja punten cabutan kita sunah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cabutan ye. Bulu kerek cabutan. Da eta mah di abdi aya kaluhurna make kerudung aya kadina make lengkong ka handapna make kolor. Eta hileutna mun ngajeplokna sangat luar biasa leuhur anu seungit bauna ka bina-bina. Paingan salakina utah-utahan wae. Gusti ya Allah da beureuh karacunan kelek pamajikanana Gusti. Yeuh kadang-kadang urang mah sok salah ari tempona kaulengan gagah siga widadari laresna. Nah ari di imah siga kunti. Nepi keur ka ruwak ruwi. Gusti kugah tina pangkuleman ieu rambut pobuis. Siga ku angin puting beliung. Di dieu aya Pulau Sumatera jeung Pulau Jawa. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim. Aya celah hebat bae ka dieu. Gusti, nah ari tempona urang rek kaulengan bayang-bayang ditaplokeun. Nepikeun ka dina wajah teh eujeung Edward Toko. Hiji udakna udak Wardah 3 cm setengah ditaplokeun. Nepikeun ka herangna ka bina-bina parcis siga careuh bulan. Eta lipstik Mirabella ditaplokeun dina leungna 3 cm setengah pantes siga montas kadahar mencak. Gusti ya Allah dihempudian kabehanna gagah sangat luar biasa blow on oge dipasangkeun. Ya Allah, 12 14. Kalau
blok eblas on ditaplokkeun masya Allah tabarakallah minyak serit yang set aire ka ulama mah naha ari di bumi Gusti ya Allah ya Rabbul Karim ngadak rek ka ulama mah urang ge meulih heula bulu soca diur apotek mana ke tempat ayeuna kosmetik meser bulu soca di dinya masya Allah tabarakallah der teh ditaplokkeun hayang jentik siga batur cerita angkat ka ulama der teh hujan datang teu mawa payung leungit sabeulah bulu soca. Masya Allah, tabarakallah, cicet untung tong ka uleman wae gagah teh giling teh lain di ka uleman wae tapi di bumi urang tah sing gini naon sababna da isi solehah mah kieu ceuk mane eujeun mane solehah unggul sadayana eujeun mudah-mudahan sing jadi isi solehah amin bade isi soleh solehah doa teu solehah kieu isi solehah mah cirina di mana salak iuy ti pangdamelan eujeun teh buru-buru kudu ngadang nada mungkin cariosan salaki ning lain adangka kadek imah terpegah terpubuh salaki datang ke sumah dangka cok salaki teh woi ayah bakakak hidung putih-putih jadi bakekok subuh-subuh jadi bungau ayah berang-berang kuten kalakuan cenok Gusti ya Allah ya Rabbah dan mungkin lelah kesah menjadi salaki teh Allah karim masya Allah tabarakallah Allah masalli wa salli wa bari Allah masalli wa salli wa bari sintet dan bida dari syurga sarayana amin ya Allah ya Rabbah ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah tilu kewajiban salak tilu kewajiban kolot kanu jantan anak catat kusadayana mungkin mau apa kapayun kami dipasihan kirmesan baso siap catat tilu kewajiban sepuh kanu jadi anak nuka hijina ayuh sina ismahu paparin jenengan anu sae kadeta ari sepuh kapungkur mah punten maparin jenengan teh siga asal pada amah menang hitung saha cenah ceuk teh ngarambudak teh oh imah neng misa naon artina neng misa teh budak teh poe lahirna poe Kamis malam Jumaat ningan di awewe misa ngaranna di abdi di jejamu nalika ngaran budak teh kumaha keur hamilna lamun keur hamilna eta jadi pamajikan resep kana konyal budak lahir ka ambunya lal awewe disebutkeun neng konyalawati kamu cetek teka bayang cetek lamun ayah pemajikan atur hamilna resep kena punten jeruk semua buah karena budak teh jeruk kawati angurawati jeng sejabana masya Allah tabarakallah sepuh ke pungkur mah sok dietang bitik walik toronol jagung lain jagung jagung bitik walik toronol jagung tilu opat datang ini lagi bisa ngeran budak teh manawi tuh iya ulah ke wajah nak budak teh entong ningang dipitik bising letih budak nak terjadi ini cina manawi teh ngeran budak teh sahani Muhammad Taufikur Rahman cina oh alus ya itu ngeran nak oh saya ya kumah tuh itu oh iya mah ningang dijago rek dijago kumah dengan Muhammad Taufikur Rahman mah laki jalu dan jangan cari sumah benang weh ngan putu kadang-kadang diurang masuk di pasien asma lako lanian pedahnya ahnini jeng akina menjadi incuk na dilani saha nami na Muhammad Taufikur Rahman lanina saha si Ngton yuh Ngton eta teh awon no sabab na bising dihulian ku tatangga na jeng tatangga na teh Ngton ari Ngton bapak sarang saha sarang mama sarang bapak hari itu belah mana? Belah tengah. Ayo mama, belah kenca. Hari bapak, belah katuhu. Entah udah menuju jadi kumaha. Mama, entot bapak. Masya Allah. Rawasan, entot. Itu. Hiji, entah. Catat gue sadayana. Itu sepuh kampung kurma. Anak cara kadata sawala. Lebih kongka di etam. Rabung. Ulah di soljer, cuk. Disawakan jeruk. Engaran budak saha. Cep hadko. Nau no, di tengaran budak teh hartina hadko sagala punten mah ceuteu naon ngarina ieu teh hadko teh kieu cenah saresna mah budak lahir ka lamunnya poe ahad bapana keur meuli bako oh jadi si hadko nya harus teh lamun bapana keur meuli bako geus moal buah ngaran budak silingko Gusti ya Allah ya Rabbul kecik atuh benar ayuh sina ismahu paparin jenengan anu sae sok pasihan lamun pamegat Muhammad, Mahmud, atanapi Ahmad teh
pasian Muhammad Mahmud tapi Ahmad mimitina rek pernah naik akhir mangat tu salius dan penting mah kamihan meta jadina keterangan kumaha di mana di hiji bumi anu ngaran Muhammad Ahmad tapi Mahmud Allah ngalusurkeun rahmatna ka eta bumi alhamdulillah hiji punten ceuk ayo sina ismahu bahkan budak aya nama Sameh lahir ka alam dunya geus boga ngaran keur budak teuing lalaki teh awe disiapkeun lalaki kieu awe kieu punten. Benda singnya asing dadah kan jadi inung. Nah sababna inung teh anu capek ngandungna oge 8 bulan leres teh ceuk. Abdi mah Kang kan usah punten beberapa 8 bulan abdi mah ieu ukuran 3 bulan setengah. Geus enakna kabina-bina coba aja 8 bulan lamina geus sok. Inung anu bapak anu ngayuga hari ini anu melenung hari bapak anu ngompak baru dah Gusti ya Allah ya Allah menakrim 8 bulan nepi kengka bala kolok sok hitung sabulan ngaherang 2 bulan ngomong Gusti cinta lice bantuan sabulan ngaherang 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan 8 bulan 10 bulan 11 bulan 1 tahun ayah 1 tahun kenapa? Bulan? Jelema ecek jelema lain muni akan kenerangkan jelema ecek itu kenerangkan jelema lain muni ecek nyebut muning tarik ring melong ke abdi mesti ya Allah jelema dikirimnya air randir ibu saya nabur matur simpuring pun tersalapan bulan lamina muda enak bubidangnya keresapan ayah netah nuju ayah kepada lahiran udah berhasil lancar ayah namah leres ayah bubidang ayah kapungkur buma maapa haji kapungkur ma nepikin ke ibu teh rabeng pan ka ustad lama muda kesewa yang ngelahirkan rabeng pan ka ustad nyerak cai osok diri osok para tengah putih ngehudangkan ustad assalamualaikum waalaikumsalam kita sahah di jerok oh kita sahah di luar abu cemimin oh cemimin kalau sekali lupa cemimin kalau lupa ya tahun so jam 12 mah udah kan ustad kerekehrup setengah jam so ya Allah ya Rabbal ya Karim cek ustad ya yang naon cina cek kali ini salah sana pak ustad abu teh cina itu nyenak cai ayo di doa aneh bagi cina itu pun anak bareng ngelirkan melihisnya lain gusti ya Allah ya Rabbal ya Karim cek ucet yang pagi itu kak ustad ininya ngalung ustad kecil bijaksana tengah beting dihudangkan hudang weh tak ustad bawa cahina ya lah cek ustad pagi cahina mah kalau orang buka lah bismillah dan weh dibuka di cahit pantak kodai peting-peting kima pantas neteh lain ku pantak lain ku susu pantas nama nyeta ku cahit no ayat tanu kantea atau pokali suet nah wajan pokali suet teh pengganti ion yang hilang di abdi aja icih boga salah kimang ion mang ion ngaturkeun alam dunya aja icih lain cerik tapi nguyupan pokali suet ditanya ku incuna mak batur mah cerik mang ion ngaturkeun alam dunya teh nah hari mah nguyupan pokali suet jawabna kumaha sabab pokali suet pengganti ion yang hilang masya Allah tabarakallah terteh di muka ku ustaz cai bismillahirrahmanirrahim oh siapa di muka yuk tak ustaz sama gue sayang cara naon bosatnya naon bosat naon cara beli itu maros naon gitu nah cara saya itu jadi ayah kiru sakit itu naon gitu bosatnya oh meren gadi gak suka gadinya masya Allah tabarakallah teteh di cara saya tadi usapkan karena buntung anak ibu 5 menit 10 menit setengah jam bro lahir ke alam dunia kade sing emut barudak kade sing emut bapak ulah ngajadikan seorang istri itu sebagai pembantu bu nek harus ajak di pemenangkan ku abdi nalika hamil ripuh te cintari di pemenangkan ripuh te nalika ngelahirkan capek te gus kemah kia ce lamun ece hamil dayi rek ngelahirkan dudut cirah salaki
Leres, kanes bohong. Nah sababna supados ngaraoskeun nyeri na cape nalika lahirkeun. Bener mah supara jieun teh. Ah karya sabodong. Aya naon neng? Tawayana cenah angkehna pengen bade ngalahirkeun neng teh agung mantuan. Mantuan naon? Naon? Tawayana kudu ngiluan naon? Oh da jeung nyana Bu Ena paraji geus datang da heul paraji keneh. Mangga cenah neng geura cangegangkeun pasang kartu bareng ngalahirkeun sok siap ageus sami cenah dinya mau cenah aya tangan ngaheujeun wayana heujeunna kieu nya sebelah kieu. Tah geus kitu geus deui. Da jeung nyana si ada salah kina geus siap pamajikan da geus siap di dinya rek ngaheujeun. Cek bapa paraji teh sok neng ngaheujeunkeun. Salah ki geus seru ngaheujeun. Tah eta teh heujeunna kebab gaca. Geus kitu ku masalah ka pamajikan ngaheujeun ka doa yang anana. Salah ki sarua. Kubrak lahir ka alam dunya mun pamajikan ngagubrak ku salah ki sarua ngagubrak. Ngan nu salah ki mah sisikian. Siki kacang, siki jago. Alhamdulillah cenah geus lahir ka alam dunya cenah budak teh nya. Pokna kumaha? Ge we salah ki mah ngadedot. Are ka mana pan budak geus lahir? Gandeng sia aing teh kabusian. Dan meureun tarik teuing ngahojona ceuk. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim matakul da punten singa sindeudeuh ke jadi inung teh nu capek. Ibu punten urang robih paradigma na. Da punten sami jeung di jamu ceuk. Nalika budak lahir ka alam dunya urang sok bunga. Nepikeun ka budak teh urang sok cacadewa. Ka budak teh panggil urang teh. Hakal osok itu tanah ulah cek ganti Allahu Akbar Allahu Akbar kudu gitu kadang orang bakat yang ayah nakunya ada udah menjadi incu budak taha iya ya budak taha oleng-oleng atur mesti kita kabudak budak kamu bisa nyarita bahwa hidayah tikus ke Allah cek budak iya budak siang yang udah sadar Masya Allah tabarakallah dan tah lamun salaki oleh cek kermamak wos kekerot urat renteng socak bolotot calik na korsi cek nyampur ke langsung ngobok budak taha iya budak taha oleng-oleng atur cek salaki cek bakal eureun moal ngamak na bakal eureun moal lewin edan Masya Allah tabarakallah yuh punten ayah nyarekin budak ke tongsokmu aneh-aneh gentos ku sholawat imam Masya Allah tabarakallah lagu trio wek-wek trio macan ngabring kali nyari ke orang ke nyarekin budak weh dan nyari trio macan datang iwak peyek nasi dagu budak pelek kesejangku ya Allah ya Rabbana beres si wapeyek datang kaya tungtang kaya jengting teh bahwa lain ngestung kaya tungtang kaya dia kemana dimana nah judulnya itu cek alamat palsu cek abis lain kokot tetengan jengting kanan apa enggak apa gitu Gusti ya Allah ya Rabbana Karim cicing bener aku pake sholawat Allahumma sholli ala Muhammad cek gitu salawat gitu mah cenah geus apa hayang anu make lagu der make tabuhan mangga na bener naon geus salawat ya Rabbi bil Mustafa pantes teh kitu eceuk capek punten nalika urang ngahirkeun der teh budak hamalaku ummuhu wa nan ala wahli wa bi saluhu fi amain eceuk keruh pinareup dibikeun ka budak lain ke sesadi ker budak 2 tahun teeleum-eleum ieu getih eceuk dibikeun ka budak leres teh ibu mah kadung elmu jitu di mana budak ayeuna jam 9 isuk-isuk langsung kodok burial lol jempe ka budak jam 9 penting budak disadani kodok burial lol jempe ka budak jam 3 ayo disada kantun kodok durian lol kaki mak Gusti Allah si goreng budak tumisan eceh teh kaduh pinare aya cayan kawitna getih diserot ku budak jadi herang jadi amis ngan diserot ku akang ku abdi pahit kadang
Anjir, nah bet apal pernah sakali-kali nah. Masya Allah, tabarakallah Gusti, Allah hirabana karim. Kade baru daksingnya asing deuteuh keun jadi indung jeung bapa ta kade. Sing turut patuh keun jadi indung jeung bapa kade. Di mana indung urang geus ngantun ke lampunya, bapa urang geus ngantun ke lampunya, maka cekap Allahumma fir lahumma. Doakeun ku urang, ya Allah, hampura dosa indung bapa abdi dua anak. Insya Allah. Mudah-mudahan sepuh-sepuh urang geus ngantun ke lampunya, dilebet ku bunah sing dipinuhan ku rahmat semoga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hiji cakap kusadaya maksudnya ayyuh sina ismahu kawajiban sepuh menjadi anak kenawan mapalina jenengan anu sae ji luka dua nawa ayyuh alimahul kitab kawajiban kalau kita jadi anak hurukan Al-Quran hurukan kitab sena bisa ngaji aja kudu baca budak kurang di pasantren gaduh budak tergaduh di pasantren ke Gusti ya Allah ya Allah karim loba nama henteu na bisa kedik di pasantren mah mau cenah Pak Ustaz oh di pasantren mah mane cenah budak teh karunya barang leuduk karantul kieu pagawean mah Pak Ayah belum Pak Lan kieu we Gusti ya Allah ya Allah karim heeh bener santri kudu ustaz ge bu bunga seuceu lain bubung Gusti ya Allah ya Allah karim ngahina ka ustaz hei kalasar teh urang di mayo ibu sana hormatkan simpuring kudu bagja lamun budak kurang di pasantren lawan sabab budak budak kurang bisa ngaji Al-Quran kudu bagja di mana ece eteh mingke engkak-engkak kan nalika rek kantun ke ambunya boga budak tilu anu soleh nuka hiji na boga budak jadi tentara nuka dua na jadi bidan anu katilu na jadi ustad nah ce di mana salah ke cari kantun ke depan budak rabang tilu anu ibu-ibu mau siap dirinya cek budak buka hiji jadi tentara kia ibu-ibu wayah mah caranya kodoh mantuan maca yasin margi pun bapak pada ngantur ke alam dunia kan lamun ayina ibu-ibu alim mang maca ke yasin rek dipedil hiji-hiji ke tentara ke budak luar datang webidan cenai ibu wayah na cenai wayah nanya kedah mengawas ke nyasin kemaupun bapak bapak yang ngantun ke antunya supaya selancar nih malika ngantun ke nana ngalah pun tema ibu alim alim sadayana alim ngawas yasin kayak kuapi udah disuntik sauran sauran datang ya ustad budak kurang dekat di jadi ustad ya bismillahirrahmanirrahim yasin wang qur'anil hakim innaka laminal mursalin siratim mustaqim tahdil al-aziz al-rahim litunzir qawma ma'hum bi'abahum hum ghafilun faqad tawalla ma'ahum apa ecek budak kurang teh mengajikan Al-Quran nalika ngantunkan langsung dicana pak sing emutnya sok awas pak tuturkan la ilaha illallah la ilaha illallah tilu kali ngawas Allah langsung mesot ruh jenya wakna alhamdulillah tapi lamun ecek aduh budak aduh salah bangkar wala boleh buka budak tilu nuhiji di Jakarta gawe na nuhiji di Bogor nuka tilu di Bandung datang pan ke Jakarta pak sing emut pak pak sing emut nyebut pak nyebut pak nyebut ukur kitu weh nalika bapak dekat tuh kete bapak nak bingung kudu kumajang bot kudu kitu lain di talkinan mah datang ayeuna punten anu di Bandung pak tongsel emutan pokok namanya mobil ke ujang motor ke ujang bumi ke ujang sama oke ke ujang bapak nak terjadi maut nak langsung krepat anjina hudang mana macam ke bapak maut geus ngarampok manten tuh paling kita budak anu bangkar mah tapi budak nu saleh mata kunten titipkeun ka pangeresa jeung jadi ka pangeresa usah di dieu titipkeun oh cenah era cenah ka ustad teh yeuh punten lamun urang era ka ustad, era ku ustad, rek main ka ustad, nganyajak budak urang punten hiji, eceuk kudu barang canak, canak canak budak mah giwing ku eceuk ka ustad. Nu kadua nanya nak sampuna mil sasro.
Loga tilukna centang ku kueh kaleng kongguan 8 kaleng. Centang diku pare 2 tahun setengah. Centang diku duit 2 juta setengah. Pak Ustad, hapunten cenah urang kali abdi sanajan bisa ngaji Al-Qur'annya wayahna ku bawa saja kitabna. Kayak abdi mah teh beureun aya cenah mah ngajakeun Al-Qur'an keur mah imah sakedik teh hapunten cenah Pak Ustad. Ditampi cenah Ustad teh. Atuh nuhun, atuh nuhun. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim euceu balik budak ngelek Al-Qur'an. Ya badenya. Cik Ustad bakat tingku semangat. Duit ayah, rokok ayah, gue ayah, cengah ayah, semangat Ustad deh. Udah tinggal efek mau ayah Al-Quran alih-alih pandang yang ngejak alih jabar a, bajabar bata, jabar ta, sajabar sa, hijikun abang bata, sajabar jabar ta, kum jabar kod, hijikun abang jabar bata, jabar pa, sinyer si, ya jabar ya, jadi aduh. Kalau orang jadi sakti guru, orang teka neta. Mata singa agak gue orang pun kan. Udah ternyata kitab. Buka jam kitabnya. Kurangnya buka. Buka. Udah. Dari teku lo wok kata cek guru pakai tiku semangat. Gino gak sangat kuat. Cek guru nak rumah. Alih. Cek guru nak kisar wok. Alih. Cek guru nak tem. Buah. Cek guru nak kisar wok. Buah. Gusti ya Allah ya Rabbana Karim sudah semangat guru nangki semangat ngan pedah udah kurang ngaji di usah eta menang saminggu langsung ke bisa ngadenge dan terus semangat teh ibunya ah ka ustadnya ah jawabnya ah ka ustadnya ah ya ah naon mere resep ka ustad resep resep naon nita so punten lamun teh mah aya nu maot urang teh ngulam saha Ustad, sok jawab kusena ngungatusan Ustad ngafanan Ustad ngurakun Ustad ngotong mayit Ustad RT sesok ngotong mayit ku Ustad jadi ya Gusti ya Allah sagala diborong ke RT kamana bagian RT ngotong mayit mah ya hari Ustad kira sagala diborong pagawean tinggal usana pilih ngurakun bakar ngotong hari merek jarco nyepupu Ustad teh ohek-ohekan wae. Bere teh ku jelema katanya di pasian sarung tas hidung maot teh dipake surat subuh ngajung jurigan. Mata di jijabungan loba Ustad ju. Jujur sia ceung lain jurig geus sopan. Gusti ya Allah ieu mah ku teh korongkong we. Allah karim ibu sena hormatan sempurik ayyu alimahul kitab hurufan Al-Quran hurufan kitabnya bagja sangat luar biasa bagja kebina-bina nalika urang gaduh nu jadi murang kali urang cicing di pasantren alhamdulillah nu katilu nah kewajiban anu jadi kolot anu jadi anak ayyu jawiza idah kana balan ay idah kana adroka nu katilu maku maha geratikahkeun muntos aya jodohna sok tikahkeun mata kae basa b u d a k b na bereun u na uruseun a na d na didikeun a na atikeun ka na karyakeuneun atanapi kawinkeun Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa
Allah. Anurana teboga salaki. Rana nugas sholat tegur salaki cung kadi Rana apa dia mana teboga salaki nya? Cung kadi sepuh saurang nugas berduaan malah kadi. Sok mah kadi mah nugas mah kadi. Jajapin pun tan jajapin. Sok mah kadi duaan weh cekap sok kadi. Sok mah kadi. Atau saya doaan itu kayak rugi banar atau oke, sok mila kali yang aduan itu tuh sarangan kerudung hijau sok tadi ini kali jalannya mungkin sama di pangkal bukan kursi aja sok mila kali enak kan gelap viewers di senang viewers tapi ini tadi terinjak di kotor tadi temuan tadi temui tadi ini Masya Allah ibu kasih dulu tepuk tangan untuk mie ini nah, pasti mie indomie kali temui tadi Masya Allah mie ngalik tuh tadi ya sob mie tadi nah sorry. Iya pada mana? Kenapa? Kalau kali joget kesalitan, ni tu sahan kami. Sahan kami. Mak nong. Masami. Saran mak nong. Manong itu seberapa? Yusa 70 kilo. 70 kilo. Ini. 8 langkung. Mi masih ingat. Alhamdulillah. Ngeri nama juga alhamdulillah. Ngeri apa ya mi? Nah, mas gitu nya. Masih ngeri ya? Masih ngeri ya? Ngeri ya. Ada nama itu damang. Oh, itu damang. Sing damang mi. Pemacalik di rumahnya. Hipu mi, Masya Allah, tabarakallah. Iya mi. Kamarite urang parantos 17 Agustusan ya. Syukuran ke Allah Subhanahu wa taala. Intina urang teh sing emut kana 17. Nenek. 17. Jadi pas naon? Emut kana 17. Ramadan. Sing emut teh kana 17. Sing emut kana 17. Agustus seminggu sih emot karena 17 rokaat Masya Allah nih punten naik naros yes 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 nih punten ari kewajiban sepuh kalau jadi murah kali teh sebenarnya dari teh ya omur Pak Putra sok miwan naon nih itu pertanyaan kemana? Ohnya, oh bang Ibrah saya ni. Pokok nama kewajiban sepuh kena jadi murang kita tilu seperti? Tilu. Jadi nama pasihat jenengan Anusa. Anusa. Ambil sawe tu nyebut saya nama. Lengkap. Anu soleh tidak naon, soleh nu saya mana? Kok mana mami saya sangka dah nanya. Tapi jadi kemana karat tu ya? Luka dua, nah kewajiban sepuh kan jadi murang kali teh nyeta kada diwuruk. Wuruk naon suruh?
Meh, gaduh putra. Hah? Gaduh putra. Gaduh keun. Gue bener-bener aduh gak dicabak sih ini misalnya putra dua ini kiri ini banyak lah oh saya kena emak ayo mah mau alih ele Masya Allah udah marah kalau bener iya mana itu kalau suruh gue ngirim dina sama ya sarang kami dua anak ya. Abi mau yang dipanggu akhirnya ya, kami dalam rumahnya. Nah, ya ejis. Tapi bagi dua nya, ya bagi dua nya, bagi dua tapi mau disuaikan. Saya mohon. Enjing kesiapan beas, kami mendingnya kesiapan beas alat terwe. Kita jangan tuannya, kita pengen. Hatur nuhun, abi mau akhir kami. Kasiron guru mayar rahimin takut tegentos nah dipasti kentok mak. Tapi itu. Ya. Intra. Bagus mohon suami kami. Bagaimana mak ini sih sehat doa nanya. Dibatin. Maha terlalu jendai. Kuntan ini panggung mohon. Maha sok dirujan. Atau nabi pada diri betahkan. Mak dirujan. Sama ya langsung. Mohon. Mami. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu sanes hormatan sirkuring, dimatami syukuran baik abdi pantang hadirna ka tempat takdirna Allah Subhanahu wa taala. Ima ka ibasna pun lanceuk ka maulid di dieu, mudah-mudahan nujanten ingkang putrana parantos ngahitan nujanten putuna. Putra pi putrana tina, putrana deui atuh nepi putu ti Mahmudin, mudah-mudahan anjeunna dijantunkeun murang roh anu saleh. Ieu tempat klinik mudah-mudahan Allah sing dibarokahkeun. Sama dia wasilna urang sholawatan. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah kada dua amah kayak geus sanak guru, tisim kuring cekap sakitu bae ikan sepat ikan gabus daun sereh diampar-ampar lebih cepat lebih bagus. Amin kareh kana dahar. Wallahu maufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.